Halo, assalamualaikum A. Waalaikumsalam, Neng. A. Mohon. Tadi sih bapak manggil aku. Mohon. Katanya aku mau dijodohin. Dijodohkan. Kumaha atuh A? Maksudnya kumaha Neng? Kita putus aja ya A. Putus. Neng. Neng. Halo. Halo. Aduh, aing mah ripuh Siti. Cerita, cerita tentang cinta. Ujung manehna kepaksa, kurang pepegatan. Usah bertesanggung, rutin kahaya. Manehna lo bata mental. Babanda melila mari kasur jeng kursi jeng rumah tangga. Manehna dijodohkeun ka anak juragan domba anu lega sawahna jeng balatak mobilna. Da urang majalama teboga nanaon get sagala usaha banting tulang nepi ka jangar kena tara. Da urang main kos manehna barang pentak tingga ka kolot na bisa naratir maneh di makati jeng ngopi di sekitar buce. Cok ocok emping, emping emping ku dindang. Di rojok kembang jotang, aijol embe janggotan. Giling, gering, ondangan, hari kawin, jeng batu. Nanaon get sagala usaha banting tulang nepi ka jangar kena tara. Da urang main kos manehna barang pentak tinggal ka kolotna bisa naratir maneh di makati jeng ngopi di sekitar buce. Cok ocok emping dindang di rojok kembang jotang aijol embe janggotan. Giling, gering, ondangan, hari kawin, jeng batu. Hadeh ripuh.